Resepna daging atau daging domba? Daging domba. Masih ya goblok. Ari mah teh. Goblok. Ari bieu nanya goblok sia teh. Resep daging teh. Resep. Apa masih ya? Sia mah keur nanya teh pinapsueun wae mah. Si Benjo resep naon? Si Benjo. Resepna. Oh, lain. Naon? Resepna harimau. Siapa? Ongko nanya ke Mang Aa tapi dijawab sorangan. Cigana. Nye. Oyak ge udakeun baju ke Cipanas. Kasupan koncrak. Anak ka musim calon Mak Atek mah teu kira-kira ngahudangkeun nu sare ku Cipanas. Kunaon? Ulah atuh panaseun ke. Panas beuteung. Mak si Ade tadi jam 8 jam ka dieu. Siga mah sare keneh. Ya. Mang Atek lamun keur sare daek dihudangkeun ku Cipanas. Oh. Nah, atuh ka batur ke banjur Cipanas. Oh. Matek ade hayang bala-bala saboboko mangga diatosan ku kadal mah. Mun pahayang sireum, masya wae sireum da cenah anjing. Mun pun hayang tumis kadal. Mangga abdi kada mau kepilak pun. Hilapnya. Hilap.